Sina aing euy, karek poe lebaran ayeuna nganggo kebon. Ah, ngau deui ya bukukan euy Alba. Alhamdulillah. Kebon aing barala, pasti untung ngocongkrang euy. Kumaha ieu teh nu ngaracik pupuk teh nu kieu. Lah sugan mah rada palal cenah tah. Sing gara-gara sing gara baruhan ah. Ih, poho aing teh bagian silaturahmi ka kuiran lembur. Jalan heula we di dieu. Wah, gila euy. Yang aing aing Cikarang jauh aduh. Kamana wae cager? Di mana-mana tah? Ngalayan. Lain tas Hidung, hidung, hidung. Tas naon? Pupukan Alba eta euy. Duh, bismillah berapa tahun teu bateang da urang keur di kota. Singapura we urang ubah deui ka maneh. Baheula ngusupkeun aki-aki jeung maneh. Udah. Ya mah. Teu kuat urang geuning lamun geus kana neuleup ka jaileun teh. Hayang we ngusrukeun teh. Di kumaha? Ayeuna mah kieu we. Aya maneh keur naon di dieu? Urang keur mersihan ieu asa. Keur di dieu. Ya. Oh, iya kebon maneh? Tuh, gajah. Alhamdulillah tuh geus bisa beli kebon. Anjir, heueuh bener. Bisa tuh ayeuna mah. Cuang ngurilingan ieu we. Kan dunia. Dunia. Heeh, tah. Barudak nu baheula sok di jailan cong minta hampura lah karunya. Di ngobrol-ngobrol cenah si Apep panona rada ieu. Naon? Apep? Apep mana? Eta geuning nu baheula bangsat motor si Kevin. Sok ah pareman di dieu cenah. Oh, heeh. Cenah Naon? KTP tanti kotok cenah. Jadi ada lolong. Ah, teuing nya araneh sih mah. Pokokna cong we heueuh. Tong, cong teang, cong hampura lah. Sok baheula sok heureuy gitu. Enam lah, selesai kan? Bener selesai. Itu. Nyala, nyala. Dan aing keur ngagodin itu teh. Astagfirullah, pan geus lebaran. Oh, heuh, poho. Udah. Sama karek ampuraan ieu. Si anjeunnan karek ampuraan. Wah, ini dia. Bang, dah ya. Nyeri awak aing. Ya, baheula ini. Dari itu berapa lah satu ya. Ampun. Udah. Iya sih anjing nyeri beuteung aing kena mana? Sena cong heuh neangan heula si Apep. Di mana sih mana teh? Bodi. Apa? Beungeut di bodi. Pokokna dikupluk sia mah. Geus mah jauh ek lebaran ek teh dikupluk. Cong ai pan lolong. Manehna cenah baheula jeger lembur dieu. Ayeuna cong jajalan. Bae anyar lebaran ge. Ayo, ayo. Eh goblok sih mas lagi lo. Aduh. Modal euy. Nu nganter euy. Kemana atuh nya euy? Tuh. Coba cirit duh. Itu nih siapa kemana? Itu sih bang. Itu nih. Itu nih. Nah, jadi gitu sih. Nah, jadi gitu ya siapa? Kerja. Kunaon sih bisa. Itu kan heuh dikupluk. Nah, ini kan bo. Lain kacamata gaya. Iya. Kemana barudaknya? Oh, udah, barudaknya. Hah? Hei. Hei. Apa lain? Ya, jalan ya. Beh mana ya? Iya. Oh, nya khawatir nih. Modal. Aing modal anjir. Eta geus kapaciri kitu teh ulah belah dinya teh jubar. Ini sok kali kula sok kade. Aduh. Cicing itu ka saha sih ka dieu. Ieu ka dieu. Apep we. Kunaon? Da jadi kieu. Baheulana urang ngabok teh kotok jadi kieu euy, jadi buta. Walungan tuh euy, anterkeun ka walungan euy. Tidak sok araraneh ek mabok teh lain ku ti kotok lain. Kunaon sih? Ya toh atuh hayu. Ayo yuk, juang ombe. Ayo. Ayo ayo ayo. Sok. Bau di ah aing. Lari. Kenal. Basah basah, ampun. Ieu nu nginum musibahan. Kumaha Tangga tangga. Cicing ulang heula situ sok nyahonan we jalan. Sok laonan laonan. Kan ieu heula balong Cibiring. Nah, maju maju. Ada di naik suku. Bisa. Cicing kok madu belok. Laonan. Tok tok. Drop. Drop. Belah itu, belah itu, belah itu. Ada lambat. Kek, go. Bisa dikieu kamarana tuh barudak teh. Ah, bisi oh hahalangna euy itu tuh. Mang ah. Aduh. Oh, no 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 no. Anjir. Kemana? Lah. Ai barudak kamarana ieu tulungan tuh euy. Tulung. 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 Nah, aya duyung runtuh. Tulung. Lain duyung sama. Jang, dia jang tulungan. Urang ya. Euy, tulungan euy. Anjing ka mamang aing kunaon. Pokok aing lain duyung runtuh eta mah anjing lah. Beungeut jiga caketra gitu ih. Ih. Tapi itu naon lambayan kitu. Aing ada keheula. Di heula eta teh minta tulung naon cenah. Naon cenah tuh? Emang naon eh? Oh, eta mah cek urang mah lain. Eta teh keur ngurek dawegan. Cek aing ngenan. Ah, berarti kieu kudu dibere. Anjir saat eta. Ih, saeutik teu ngomong-ngomong. Oh, teu nyahoeun eta teh aing teu manting. Goblok sugan. Ah, jama teh dodolo sugannya euy. Teu kadeuleun kitu eta aing. Tulungan ya dia. Ah, si goblok deh. Mamang, keur naon maneh? Nah, atuh ari sia kapan teh deuleu meureun ari sia teh eta. Duh, Gusti, ari maneh? Ari mamang teh keur naon di dieu? Aduh, aing olahraga we. Ek modal ieu teh nya. Ih, ieu teh kaanterkeun ku barudak. Oh, da ieu sapatuna di dieu tah tinggaleun nya heueuh. Si goblok teu nyambung maneh mah lah. Nya, teu kadenge kumaha aing ngomong teh tah ieu teh sapatu. Teu nyambung kehet eh. Ye, lamun ancrum make sapatu sok kumaha sih? Ese Mana si deuleu tah make sapatu. Ye tah sapatu. Ieu teh saha tuh nya saha ieu teh? Astagfirullahaladzim. Si teh kalah hayang dawegan kapan teu jero balong. Tulungan gitu lah, tulungan ya. Nah, untuk ieu mah teh lebaran enggeus kamari. Eh, aduh, ini seblok aing naon aing salah naon deui kumaha aing teh goblok, goblok, goblok. Sok betul ayo naik ke buru hanjat. Pan teu deuleu buru naik, sukuna naik lah naik. Buru naik. Buru naik. Ulah hese buru naik. Aing mah lila pisan atuh nya. Buru naik. Aing semak urang ke mana ya? Sok maju maju ka dieu terus belah ditu. Heweng ke ku si Ujang mawa. Kunan tuh ieu disurungkeun kumaha? Heeh. Aduh, si Barudak Akang di heureuyaan urang mah ya. Ngomong naon tuh lah sia teh. Ayo dawegan-dawegan we eueuh. Lah gadong kan. Teh mana bisa lempang sorangan kadenge suma. Ya kumaha sih ieu ke heula tuh ieu ngajedog heula eta. Ih, kumaha sih teh bisa dedenge sia mah ieu cicing mah teu bisa ngadeuleu cicing ku urang. Aya kitu itu Uyun. kayakna mah kehe. Astagfirullahaladzim. Ulah hayang randa, kalah hayang randa geus dikujubar. Balik sia mah Kan wae. Aing ah. Ieu geus aki-aki sing nyadar. Yo baheula teh. Mana wae. Astagfirullahaladzim. Yo senang mah pan tadi di ditu. Nanya-nanya Dibawa sendal. tuh, geus dibawa ku barudak baren. Dawegan? Eueuh. Gusti minta kene dawegan. Deui dawegan deui si ieu. Ya nu alus mah dawegan randa gitu. Tuk tuk tuk. Aya oh dawegan randa. Ai manehnya ieu mamang teh goblok sugan kalah ka hayang nu aneh-aneh Gusti. Geus balik lah balik. Teu pararuguh pisan aing punya Geus boga mulai mamang. maneh mah mulai teu nyambung ah. Teu nyambung tadi mah teh kunaon nya eh. Wah. Pokoknya sorangan lah segan segan aya nu nungguan deui eh. Geus beras deui ya berhasil euy. Sia ayeuna datangan deui. Sorak bedakeun badak. Ayo. Kunaon maneh? Bok bok cik cik bok. Urang pisan urang teh euy. Saha deui teh eta eh? Saha teh eta? Ngababuk. Astagfirullah. Tampo. Kunaon baraso? Kubar. Aduh, teu bisa dulu aya kulit ka balong. Bot ai. Lah modol. Heeh, geus modol tapi ulun duluan ieu teh euy. Iya, alus tempat naik kabelan euy. Aya. Saha anu neungeulan, eh nu neungeulan nu ngujubarkeun. Anu ngujubarkeun sih tadi urang ditinggalkeun ku barudaknya. Oh. Oh, Jadi urang modol sorangan, ulun nulungan. Aya nu nulungan dia mah goblok. Gawara atuh nya. Heeh. Khawatir sabaraha urang tadi nu nganterkeun ka balongna. Duaan tadi mah kadenge mah. Pak urang teh teu nempo. Ning goblok sia. Eh, oh ampura ampura. Duaan, Heeh. tah nya. Oh, si Usep jeung Oh, si heuh. ieu. Ayo cuang ka budakna. Urang apal mang budakna? Di mana budakna tong Aya. ku urang lah. Gampang. Ayo atuh. Ngan Jangan ieu, budakna. heeh, ayo nambah. Oh, itu mang budak tuh di belah hareup nya 15 lengkah paling ka hareup. Babuk heuh. Heeh. Nah. Ieu mang tah. Berari jauh. Paling 10 lengkahan deui. Ya, geus nya urang aing modal teu kuat. Eh, gitu. Jangan nuhun nuhun. Hitung-hitung we. Tah, 10 lengkah. Heeh. Apa kau terkebek lah. Heeh. 8 8 10. Tah ieu nu tadi nu nganterkeun urang teh nya. Heeh, meureun. Ah, Anjing. Aya naon tuh mah? Maneh nu nganterkeun tadi urang lain. Teuing. Ah, apa kayak apa sorana maneh? Saha? Maneh keluar lain? Heeh. Berarti maneh tadi nu nganterkeun urang ke balong teh. Betul. Lah, waduh si teh kehed. Sama orang tuh baru teh. Pandai kita. Iya, heeh. Ya mereka buat mau di ditu. Satu iya. Ah, gue di ditu gelut mah. Ayo atuh di mana deui jang lah. Itu. Ayo siap.